Ya gila juga pemuda wae gitaran. Kenal tuh nongkrong wae. Biasa kieu keur nongkrong sekalian cuci mata. Ku baik lain ke Sunlight. Maksud. Mana nanya ke si Agit, si Agit tuh. Mana? Oh, Git, kali. Kali lagi. Nah, ada apa ya naon atuh itu? Oh, dia ukuran bener. Wah, Lain kan didinya teh nanyakeun cuci gudang kamari teh. Heeh, bener. Oh, kuraya di Katapang. Asli di belah mana? Asli eta deket gang Awu ke setik kadinya. Alhamdulillah tuh kebenaran euy. Di imah loba rinso. Ngiringan cuci gudangnya. Bro, tadi urang nganter dulur ke rumah sakit cuci darah. Ayo nyuci darah kumaha nyucina eta? Biasa we bara eta make rinso. Lamun hayang seungit make moto, mun hayang bersih make Bayclin. Geus susah kitu. Kunaon teu sakantenan dikalonrikeun. Kaduhung aing nanya ka si eta.